Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dulu sadayana simkuring Kepala Desa Cikalong, Kecamatan Sidamuli, Kabupaten Pangandaran. Dinten ieu aya kegiatan adat budaya masyarakat Desa Cikalong. Kahiji aya budaya hajat bumi, kadua ngabuku tahun, nu katilu muharaman. Eta momen dina disebatna hari naas tahun. Margi momen kahiji urang tos tasakur bini mah ngaduakeun ninggalkeun tahun heubel nya eta tahun alif sukramanis. Ayeuna tasakur bini mah mayunan tahun anyar nu disebut tahun he ditepon Anggara Kaliwon. Jadi tos adat budaya masyarakat Desa Cikalong tasakur ala Cikarong di antawisna panginten tadi parantos dilaksanakeun sarupaning hasil bumi urang tasakur dianggo hiasan ieu wawangunan saparantosna aya ijab atanapi ajar cek bahasa Cikalong tasakur bini mah tawasul secara umum eta sadaya hiasan dianggo rebutan ku masyarakat Cikalong diakhiri dengan makan bersama. Alhamdulillah sangu tumpeng bubur bodas, bubur berem, oge panyepahan sadayana ngaleueut nganggo cai dawegan anu asli ti Cikalong. Itu kenikmatan yang tiada duanya panginten kanggo di Cikalong. Kebersamaan masyarakat sadaya sawilayah jagat Cikalong nyelenggarakan momen ieu ngabuku tahun itu bahwa di Desa Cikalong setiap RT teh ngagaduhan leuit ketahanan pangan. Leuit teh nyaeta lumbung kesejahteraan, bahwa di setiap KRT-an ngagaduhan lumbung minimal 5 sampai dengan 50 ton eta. Naon eta manfaat lumbung kapungkur mah namina leuit paceklik, ayeuna lumbung kesejahteraan. Margi naon? Kanggo kesejahteraan masyarakat di wilayah KRT-an. Naon pangna disebut ngabuku tahun? Ngalaporkeun kegiatan tahun kamari, ngarencanakeun kegiatan setahun kaharep, makanya disebut ngabuku tahun. Kaleresan Bapak Ibu wargi sadaya dinten ieu teh sanes ngan saukur warga Desa Cikalong di ieu KRT-an, tapi dihadiri ku kasepuhan ti luar desa. Kaleresan kesepuhan adat, kaleresan penggiat seni budaya oge penggiat budaya arif oge ieu Pak Doktor Dodi nu kaleresan tentang ikut mulai masalah adat jeung budaya. Kaleresan oge Pak Camat Sidamuli Pak Megi kaleresan hadir dina waktos ieu. Kaleresan tanggapan Pak Megi dina budaya Cikalong, mangga kahaturkeun Pak Camat. Atur nuhun Pak Kepala Desa Pak Pugu. Janten dina leresan ieu panginten ieu teh mangrupikeun tradisi atanapi budaya anu tos maneh atanapi tos rutin diayakeun khususna di wewengkon Desa Cikalong. Nah ieu teh mangrupikeun kabiasaan atanapi adat anu tos turun temurun, tradisi turun temurun. Tangtosna wae kapayun ieu tiasa janten hiji hal upami ditingali tina sudut pandang kepariwisataan atanapi oge tiasa mangrupikeun hiji hasanah atanapi hal anu sae. Amin. Mudah-mudahan oge tiasa janten edukasi atanapi pendidikan. Salami ieu tangtos anu sering kadangu ku sadayana tapi ka kuping ieu teh mangrupikeun tutur tinular. Ya. Nah, simkuring malah ka payuna miharep aya hiji hal anu tiasa dibukukeun saupamina tiasa supados tiasa kauni aku sadayana khususna tiasa janten pelajaran kangge generasi anu bakal sumping tiasa diajarkeun di lingkungan, tiasa dibacakeun. Jadi tiasa aya tiasa semacam dihartoskeun nya margi pami salami ieu anu ku simkuring kaemut eta teh seueur pisan hal-hal anu tiasa dipetik hikmah sareng siloka anu dina dikedalkeun teh. Nah eta teh kan
upami dibukukeun mah tiasa dipelajari, tiasa janten Ya. hiji ilmu pengetahuan atanapi tiasa mangrupikeun nambihan kasanah budaya nu aya gitu. Sapertos kitu kira lakuna panten tradisi tasakur bini mah pageutna oge seni budaya. Leres, Lagi di Cikalong leres. teh pinuh ku seni sareng budaya. semua leres. Ronggeng gunung, tembang beluk, gondang, wawacan insya Allah Leres. di dia. Leres. Malah tadi ti kasepuhan ti Bojong terus ngadu malah aya kidung adat ujung sejabina Mohon. diuningakeun. Abdi pengen pamit dibukukeun kaleresan aya penggiat budaya sareng wisata, aya patriot desa di salaresna. Mohon. Mudah-mudahan oge penggiat-penggiat generasi muda mudah-mudahan tiasa ngadokumenkeun melalui tulisan lah. Leres. Mudah-mudahan tiasa kapayun ainu peduli tentang masalah adat percanten ka Pak Dr. Budi itu Pak Budi itu Pak Dodi itu. Pak Dodi. Bisa nyalungsuman. Enten pada prinsipnya Bang Inten khususnya ti pemerintah, pihak pemerintah anu kawangku di khususnya Kecamatan Sidamuli di hal ieu ngapresiasi karena kegiatan sapertos kieu gitu. Terus mudah-mudahan ieu tiasa ngahasilkeun sesuatu hal utamina langkung tebihna tiasa janten manfaat kangge kamaslahatan. Amin. Amin. Terus oge tina sisi ekonomi tiasa Aya peningkatan pendapatan UMKM bisa. perekonomian terus. Tiasa wae kapayun misalkan aya digelar dikemas gitu kan anu bentukna mangrupikeun acara massal paket wisata budaya gitu kan tiasa di janten agenda wisata anu Insya Allah, kena tiasa siap, ngarojong kana visi misi sareng tiasa ningkatkeun kesejahteraan tina sababaraha sisi tina sababaraha bidang diantawisna Bang Inten tina sisi seni atanapi tina ekonomi kreatif atanapi tina UMKM Ya, anu aya di masyarakat khususnya di Desa Cikalong. Assalamualaikum Kang Arif. Waalaikumsalam warahmatullahi Kalau boleh tahu saya mau bertanya dikit lah tentang acara budaya atau istilah ngabuku tahun atau hajat bumi yang diselenggarakan khusus di salah satu desa di Kabupaten Pangandaran, yaitu di Desa Cikalong, Kecamatan Sidamuli. Menurut pendapat Kang Arif selaku penggiat budaya di Kabupaten Pangandaran, bagaimana tentang acara ini? Silahkan. Sangat menarik Kang ya, sebetulnya sebagaimana kita ketahui memang ciri tradisi yang ada di Desa Cikalong ini khususnya menjadikan karakter yang kuat dan juga bagaimana kita ketahui Desa Cikalong memang berpotensi menjadi sebuah desa budaya ya, yang dimana itu bisa dijadikan nantinya daya tarik pariwisata juga yang bisa menambah sumber penghasilan lain masyarakatnya di luar pertanian, yaitu di sektor pariwisata. Salah satunya itu dalam pengembangan potensi kebudayaan. Kalau di kita menyebutnya itu adalah 10 objek pemajuan kebudayaan Kang namanya, di mana di setiap desa, setiap daerah biasanya punya karakter khas tersebut gitu. Dan itu yang penting untuk diangkat dalam konteks apalagi sekarang desa semakin diangkat ya kehidupan berdesa, dan saya kira kebudayaan itu bisa menjadi sebuah titik awal untuk bagaimana desa itu bisa dikembangkan seperti itu Kang. Jadi intinya tradisi ini kalau bisa tidak usah dihilangkan ya, kalau bisa dipertahankan. Ya, kalau sebetulnya tradisi itu harus lestari Kang sebetulnya. Itu sebagaimana kita ketahui juga praktek berkebudayaan di Indonesia juga dijamin dengan undang-undang, itu dengan undang-undang pemajuan kebudayaan. Itulah tadi Kang. Jadi sebetulnya
aspek kebudayaan itu juga bisa menjadi sebuah sumber kesejahteraan masyarakat. Selain memang berbasis sejarah dan budaya, kebudayaan juga menjadi karakter khas desa setempat. Ya, terima kasih Kang Arif. Siap. Semoga sukses dan bisa mempertahankan budaya yang ada di Amin. Kabupaten Pangandaran. Hatur nuhun. Sami-sami. Assalamualaikum.